Ayeuna marek nyobaan kalgok nini sugan we menang loba. Aye, salah belok geuning. Kiridit, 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 kiridit. Wah, aya pengemis, besok minta duit isi aya nu buta teh kieu-kieu teuing nya. Nurutan we ajaran urang heureukeun. 1 2 3 4 tarara. Wah, gua mah teh buta tapi bisa nurutan wae. Atuh urang membutana ge mata lain buta hate. Atuh erek naon maksud ngahalang-halang? Sodako. Urang ge can beunangan. Ya lumayan sabar. Bae lah aya 2.000 lah. Kok lah erek ini teh ya. ya. Atunya. Saridona. Mobil. Untung ada ajar geografi, jadi apal tempat. Mulai deui Saridona. Ayo kumaha ieu teh malak karena menang gocing di zaman kiwari mah ikana naon. Aing udah ning sari we Saridona. Satu tanggu wae. Nu buta ek naon. Sodakohna. Pek naon kelapan anu mah jiga maneh mah. Wanana jik kasih jauh. Saridona. Apa kieu eung? Geus balik sapor teh. Ya mah kudu meuci pangeunahna eung ka Mang Pasim. Saridona het. Awas ek jajan. Sodakoh lah jang bakal akhirat. Aduh, aya 5.000. Asuhan Mang lah. Sulan? 2.000 nya. Jang jajan lah. Ah. Jajan. Nuhun Mang. Saridona. Anu bieu teh lolong. Tapi bisa mulangan duit. Aneh ieu mah Iya majikan api-api teh bisa dari ido ibu mah mayan karena cikikeun mah menang loba. Ieu mah kudu tuturkeun pokona mah. Ieu mah apa bobohongan eta mah. Aduh, ieu roti loba can aya nu meuli jiji acan maknya di dahar kusorangan mah matak bentet meureunannya. Loba keneh kieu jabani gerahan nu meulina atuh ieu teh cenah nu meuli wae. Karapna nu anyar ieu teh cacakan. Aduh, aya nyari. Saridona. Rek naon atuh cenanya? Sodakohna mamanawian tos lami ye temam roti tos sabulan sodakoh Mang. Nyaho we nya kana dahar nu meunang mah. Kata milih sok. Kasah naon we sok luatkeun milih tah tunjung putra init lah. Nu ieu we ye ngeunah jeung loba. Nya pepenta nya hayang nu mahal deui. Tata ieu we lah nu murah nu tereh bulukan jujung irit. Ya atuh nuhun nya sok didoakeun mudah-mudahan sing ngabulkan. Naon? Sing laris. Saridona. Mangsim. Dia mainan kana lolong Mangsim. Gugorokan wae hareupeun beungeut nya. Tah tadi nu lolong mah dibere kue anu tereh bulukan. Nyarah atuh Mang dibikeun kanu lolong. Mending ka urangkeun bieu teh Mang, puguh-puguh ieu menang pahala Mang. Da jaban nu lolong mah bieu mah jiga api-api. Biar aku bisa mulangan, urang mere duit teh. Wah, maknya heunya bro.
Heeh, Mang. Ai ciki pangeunah teh, Mang. Eueuh, be aku si Aceng di warung. Ah, mah erek modak deh kabur jauh. Tungan atuh he. Tungan. Pokona mah kudu ditakeun deui masing roti teh burukan oge. Ah, udah gitu. Saridona, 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 Saridona. Saridona, Saridona, Saridona. Lumayan lah, menang loba lah. Saridona, Jang. Sodako, Jang. Naon, sedako? Lumayan, Jang. Jang bekal akhirat, Jang. Karena lamun ujang sodako 1.000 gantina jadi 100.000. Heulah. Duh, duit sakieu euy. Daripada pajajanan kabogo batur, mamahi dari ulahnya sedakohkeun. sodakohkeun, Jang. Ieu, kelak. Tah, Ya. Ih, kali Nuhun ya, itu, Jang, itu. nuhun, Jang. itu. Kiridit. Jang. Naon? Kumaha nu masalah batu teh ya? Nya nu pas eta. Tuh da batu 1 juta saminggu mah eueuh tina logika. Murah ya, Logika teh. atuh make nawan harga teh. Pan batu kumikat karena ge. Aya naon ieu rame-rame? Nya nu lolong tuh. Ningali urang tuh kaditukeun tadi. Mere duitnya. Mere. Rugi sia tah. Emang Urang kunaon? api lolong eta mah. Aduh, ai urang rugi 2.000. Aku urang. Aduh, mana mere kan urang sih. mere duit di pulangan. Ek milu ayo lah urang udah ini mah. Ayo, atuh. urang udah 2.000. Buktikeun bisi teu percaya. Lumayan aja jajan kabogo urang teh 2.000. Kira-kira poho batu pemikat teh ngareun aduh nya. Bari kana Urang gerabeuna. Enggak hancang kaburu jauh. Ayo atuh, yuk. Ayo kuat. Ayo. Ajaran kadik-kadik. Ayo kadi ajaran. Mau tadi Aceng. Mau ayo kuat. Penonton punak deui sareng Abi Robert Abi Aceng. seperti biasa na di episode ayeuna orang barang Hasan Langsung langsung ti ti alam. alam Ayeuna urang ngamam pucuk awi. Apakah akan nikmat? enak ya Yuk urang cobian. zat Atleta. Saridona, Mantapnya ya. Ini atleta jangan ditiru. gerbek Saridona, Saridona. ayo naonnya teh Sodakoh, Jang. Sodakoh jariah. Karunya man euy. Yang pieu bakaleun di Karunya akhirat. bisi ojeng. tiga doma Ya, ayo abi sarebunya. atau emang gue pewangnya Nuhun atuh, Jang. Ya, Nuhun, ya. Jang. Mangga Jang. Karunya man duh aya buta bisi mah di mana teh keluarga nungguan. Ya lanjut man ah. sedih saya Oke, pemirsa kita lanjut. Atleta. enak sekali Atleta. tong ngajak kaplok teh ih aya aya ibrona Nah, abi Bang dipanggil kede ya tamang kede. Ayo, bro. Ini kayak pengemis teh anu lolong. anu awangan narana gede. Heeh eta. Oh, naon gitu? Aya tadi ka ditu. Heni bang eta. Bere duit teh, bere duit Mere teh. duit urang teh. Rugi sia. Ayo udah gua. Moal urang mah kagok ieu si Robet aing jangkung. Ayo ayo. Bae tuh ayo yo. Yo bae. Dadah. Sok ngaganggu wae namanya. Airbet aduh kok wae Superman. aduh gas Semoga jangkung. semoga jangkung aku ya tingginya 50 meter insya Allah Jadi moal balong teh sabaraha? 100 we dimurahkeun. Lah balong sagede kieu mah mahal teuing. Tersedia paciringan. Ikan koko siap gerak. Saridona. Turunan Punten. Sodakohna, Kang Haji. Teu hararayang. Sodakohna, Kang. Can apaleun Haji Julani anu pang beunghar nasal gok nini. Lamun hayang beunghar mah usaha. Jumlah ka ditu. Atuh lah koret-koret Kang Haji. Kamu asup surga sia Kang Haji. Kan kudu Haji usaha. mah koret Sekali ini deui lah Saridona. Jadi moal ieu teh Lah turunan. teu bisa. Bah, jadinya jual balong teh, Bah.
Jadilah meureun. Sabar, Bisa dahar daging lah. bisa lah nyusul si Nyai. Udah geula ieu mah udah geula Ka mana gitu? anu lolong kok tadi aya Oh, anu mau usaha tadi. Mau paling sedih. Kemana? Tuh. Ayo. Jagoan teh nu butahnya bisa ngelewatan ieu jalan pirakunya mustahil aslinya. Berarti bohongan. Udah ayo ah. Ayo. Daging sakilo meulina. Jadi moal tes selama paciringanana 75. bintang 5 paciringan ge mah. Sok atuh ayo urang teh selama paciringanana. Ayo kita kemon. Bro, kemana bro? Erek udang. Nu lolong pengemis, menta duit. Eta teh penipu. Penipunya? Api lolong. Ih, urang tadi mere goceng lebarna aing mah teu jadi ngopi. Ayo jalan heula. Ieu mah dipukul. Tempo cool. Yuk ah. Oh, eta 5 paciringanana ge keren ieu mah. Ieu mah bintang 5 deui, bintang genep ieu mah. Wah, lumayan oge nya hasil ngemis poe ayeuna. Wah, lumayan loba ye. Bisa babari beunghar yang ngemis teh mah. Ayo nu ngudag euy, nu ngudag. Wang buktikan nya cicing. Ah, sok ieu sebiji tah. Tah, yo. Lamun urang jawab bener, pasti apaleun. Biasa sebiji jawab got. Ah, gila pisan. Eta satengah. Lah si Ibro mani bohong mani Ibro lah. Ieu mah. Cinta pokoknya penipu eta mah. Bisa bayar lah habis tah. Ieu mang hapurannya mangnya lah. Oh iya ayo juga balik we juga. Udah tesan. Oh ibu. Pinter atuh urang mah pengalaman. Alah teh kotok katinsak. Tuh berarti bener penipu. Udah.